Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu sedaya, anu mikaresep tur mika tresna kana padaran acara dongeng enteng. Kang Gilang aturkeun nuhun kana sagala paratosanana. Hatur nuhun tos ngagabung di Gilang Kasnade channel, channel YouTube Simkuring. Ayeuna urang baris medar hiji tarios anu judulna Uru Araca Samati Galing. Ya dongeng, naskahna ditulis ku Mang Giok. Kang Gilang sapara kancang ngaturkeun, wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Tepang dangu deui dina pedaran acara dongeng enteng nu kajomantarakeun di radio kameumeut kasugri sadaya. Sabada kamari urang namatkeun carios dina judul Kapahung di Jungkrang Sumur. Dinten ayeuna urang baris medar hiji carios anu enggal anu judulna Banjir Getih di Sangga Buana. Priyogi kauninga kasugri pamirsa, rehna dongeng anu judulna Kapahung di Jungkrang Sumur tos tamat minangkat rasanana. Nya urang pedar ieu carios anu enggal anu judulna Banjir Getih di Sangga Buana. Naskahna masih ditulis ku Yasana Mang Gio. Dinten ieu urang baris medar bagian ka-28. Mangga kasugri pamirsa, nu mikaresep tur mikatresna kana padaran acara dongeng enteng. Kang Gilang sapara kancang ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dina judul Banjir Getih di Sangga Buana. Sangga Buana. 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 Andika teu boga-bogaan hak, pikeun narima ieu gobang pusaka Megantara. Lamun lain diri kaula, saha deui anu ngadarajep nampa eta gobang pusaka? Rangtu bae aya, saha? Kirundayan, bener? Tapi Kang Rundayan tos raib duka ka mana? Hiji-hijina murid Eyang Bundar Wasto nu nyesanya kaula. Jadinya kaula nu otomatis jadi gagantina. Di dieu kalicikan Andika teh Megantara. Hiji-hiji murid Eyang Bundar Wastu disingkirkeun. Si Widura perlaya satengah anu disebakeun di Camati Galing. Si Subali diolo di kakota rajakeun. Sedang Kirundayan dipitnah. Komo Ki Gagu nepikeun ka ajalna demi ngabela Eyang Guru Bundar Wastu. Rarai Ki Megantara robah hebat demi ngadenge eta omongan si Jambro sarupa kitu. Saha anjeun sabenerna? Kang Rundayan, keluar. Geus waktuna ngabuligiran si Megantara. Siap, mangka. Hup, haya. Ngadadak bari antara hadirin aya nu nembalan. Malah can eureun sorana ngadadak hiji jirim langsung ngajorelat ka luhureun papanggungan. Siut, jorelat, cedeng. Telila di antara hiji jirim langsung nangtung make caping anu kacida lebarna. Nepikeun ka sabagian beungeutna teu kaciri, najan kitu ka tembong eta jalma langsung ngalaan caping lebarna. Nya eta dudukuy lebar tina awi, saeutik demi saeutik. Atuh bre, pertela ngembang boled eta jalma teh memang Kirundayan. Sanajan kumis jeung janggotna teu sapanjang si Jembros, tapi sakur murid padepokan Pancaruntah apal. Lamun eta jalma memang Kirundayan. Puguh bae sakur nu ari di dinya teh lain deui. Ngarenjagna maranehna teu nyangka lamun buronan padepokan teh justru aya di tengah-tengah hadirin. Malah can leungit kakagetna lalangit balandongan ngadadak runtuh disusul ku blag-blig-blugna jeri manusa.
Rumah tak kaget kita jiri manusia lima jalma teh anu di balarogot tegis tewala kaya. Di Italian ku dua orang jalma anu sing horeng dua kolot anu sing memehna kungsi diparentahkan ku si jembros tea samemehna. Kiat ma? Kadengnya kibagian tarang ngegerendeng. Nah andi ka apal? Tang tu beka ula apal. Sebab manina wawakil tatua padepokan Linggar Dahana katut opat muridna. Terus, andi ka apal pangna iya jalma di talikung? Di megantara tenembalan ngan bayra raya naka tembong asak, malah pok manehna nembalan. Tang tu bae kaula tu apal. Jeung naon hubunganana jeung diri kaula? Andika teu kudu pura-pura. Atawa ku kaula dibolekerkeun. Kurang ajar sia. Hayya. Katembong ayeuna mah sifat asli si megantara. Ngadadak awakna ngolebat langsung nyerang si Jembros. Si Jembros teu gimir. Sakilat dampal leungeun katuhuna disolodorkeun ka hareup. Sedang gobang pusaka dipindahkeun ka leungeun kenca bari ti poho. Ngerahkeun elmu panca tunggal dina inti geni, nya eta tapak geni. Tapi lain deui si Jembros kagetna. Basa tetela pamapakna teh poos teu keuna kana sasaran. Sedang telila kadenge sora nuting jererit pasusul-susul. Basa lima jalma ngadadak ngemasing pati dina kayaan pejah sakur urat serapna katibanan ku elmu pupul bayu kimegantara. Lima jalma nu katembo ngalungsar dina kayaan asak semu biru bari kaciri dina liang ceuli irung jeung bahamna malah panonang ngaluarkeun getih getih hideung semu kentel. Kurang ajar, nyata andika teu lenges megantara. Dititah usaha Andika yang harapkan sampah ke dia. Si Jembros kadenge ngabang matana ngebaracat sedang hadirin kontan raeng baris sawareh tingtarno. Kasup ratma inten memang masih ada di tengah-tengah hadirin. Malah dina sejeroan hatena maneh nangga gerentos ki. Jadi teteh lagi nih Raibna kiat mateh lain ku pihak napa depokan raga besi. Tapi justru ku iya jalma bikin dijian saksi karena kejahatan Kimegantara. Tapi tersangka Kimegantara sakit tu kejemna. Gitu cekrata inten bari terus ngawaskan kanukir lumangsung di luhur panggung. Sedang di luhur panggung kadengi si Jembros cuma ritade. Kalakuan anjeun ieu mangka pinanggih jeung wawalesna. Sanajan saksi kana kajahatan anjeun geus binasa. Tapi ku tindakan anjeun ieu sarua jeung ngabuligiran diri sorangan. Sasat kalapa kaluar dina cungapna. Naon maksud Andika? Andar-andar. Eyang Bundar Wastu ketut kanggagu binasa dina kaayaan pejah sakur sarapna. Anjeuna katibanan tapak bayu bajra anu dipuhit kukang rundayan. Padahal anu saestuna ki guru Bundar Wastu ketut kigagu binasa ku anjeun. Kenapa yang dikata carita? Dengekeun euy, andar-andar. Mangsa kajadian kaula keur aya di hiji rohangan, keur di riung-riung, alatan kering. Upama teu percaya, tanyakeun bae ka jenisna atawa ka para pinisepuh padepokan. Ceuk ki Begantara bareng ngareret ka Ki Subali. Nuti awal mula tilo baca carita. Ngan bae panona teu leupas tulu nyidik-nyidik si Jembros kalawan taliti samalah kalawan tatag kadenge Ki Subali casarita. Caritaan Ki Megantara memang benar kisila. Waktu kejadian kaula memang keur ngariung-riung Ki Megantara anu kaparengan keur nandangan ka sakit. Kaula enggak haja datang jauh-jauh di kota raja pikeun ngalongok. Perlu ku Andika sakabe dikanyahokeun. Sanyatana dina waktu harita anu keur diriung-riung ku Andika sakabe teh lain si Megantara. Tapi hiji jalma anu masih ngaku karabatna. Nyaeta jalma eta. Kituna teh bari nunjuk kaki marugul anu matana moncorong teh. Tah. Jalma eta sanyatana anu harita keur nyaruk jadi si Megantara. Sedeng jenisna anu asli aya di rohangan panyepen ngadon maksa Ki Guru sangkan nyin surat wasiat. Tapi ku sebab nolak. Ki Guru notos dina kaayaan tanpa daksa.
Ku Andika ditandasa ke asup tiga gunung halang-halang kenapa niatan Andika. Kurang ajar, ngacapruk sanggenah nasia. Naon buktina sawama kaula palakuna. Cek Kang Rundaya, nalika kejadian Kang Rundayan sempat bitotama jeung si palaku. Hanjakal sampe mesidik ka si palaku, aya hiji jalma anu ngabangsatkeun, nu antukna lain ukur keur eta jirim anu hasil kabur. Dalah Kang Rundayan berjadi malik katuduh sasata nu katempuhan mundut maung. Sarta ti harita, Kang Rundayan jadi buronan padepokan bari geus teu dibere kasempetan deui bikin ngabela diri. Tapi sampe meh Kang Rundayan kabur, manehna sempat nyerangkeun hiji tenggelan ka si palaku. Tonggongna sempat katimpung ku tapak bayu. Eta tapak moal leungit satungtung teu diubaran kunu boga eta tenggelan. Saumpama Andika lain palakuna, ku kaula ditangtang tembongkeun tonggong Andika kanu ora didi sakabeh. Lamun eta tapak eueuh, berarti palakuna memang jalma sejen atawa bener cek Andika yen palakuna Kang Rundayan sorangan. Lamun kitu carana heug. Ku kaula ieu tonggong rek ditembongkeun. Naha aya tah eueuh tetapak. Harita keneh ke began tara muka libetan kain palaba awakna ebreh pertela ngembang boled. Palaba tonggong ke began tara mulus taya tapakna naon. Sarerea kontan gandeng ka asup ki sintung jeung nu sejen-sejena. Kumaha? Naha aya lebah tonggong kaula tapak atawa ceda urut tenggeran tapak banyu Kang Rundayan atau ukur akon-akon mungkul. Si Jembros katangan unggut-unggutan lalaunan tetepan panona dipindahkan kaki Rundayan baripokna. Kumaha Kang? Katrina tapak banyu nuka kakang diobrolkan teuwe. Jurus tapak banyu memang rada unik. Teu sagawayah murid padepokan dipercaya narima eta jurus pancatunggal ku Eyang Guru. Kaasup ki Megantara jeung ki Gagu bahkan dulur panengah kula anu kasohor cerdas. Jurus tapak banyu bajra ukur diturunkeun ka dua murid Eyang Bondarwastu, ka hiji ka kaula sedeng ka duanya ka si Subali. Terus kumaha? Dina tahap anu tangtu, dina eta jurus anu disebut jurus tapak banyu dewa nyamuni hiji jurus anu disusuh dihususkeun keur jang hareupan si panyusu. Maksudna jelas, keur nyirian si panyusu saupama hasil ngaloloskeun kabur. Kumaha jelasna? Subali, patakeun eta ilmu. Ki Subali unggeuk sarta ningan sakilat manehna manjur, manjur tonggong ke Megantara ku cai kendil. Dadak sakala lebah tonggong ke Megantara ngabaracat hiji cahaya semu biru. Eta cahaya ngabentuk tapak leungeun anu keur meber. Uguh bae sakurung ningali kontan raeng teu saeutik nu ngarasa kaget. Kumireungeuh eta kajadian. Ki Megantara anu masih keneh can sadar rungah ringeuh sedang Ki Marugul ngadeukeutan bari ngaharewasan. Tinggal sama Rusia orang ketos kabong Karaden. Naon? Ki Megantara ngaranju. Palebah tonggong salira ngabaracat bayangan waktu kakeunaan tapak banyu. Tapi eta tatu Gusti lacager. Tur teu karasa. Malah lila urut-urut acan. Megantara, kadengar si Jembros cumari tadi. Geus disebutkeun tadi sanajan tatu na geus cager. Tapi tapakna moal leungit kajabadi ubaran kunu neunggeulna. Kurang ngajar. Saha anjeun sabenerna ha? Nepikeun ka apal kana segala rupana, kaasup kana kaunikan ilmu tapak banyu. 20 tahun kalarung. Aula diutus di pancaruntah pikeun ngarengsekeun uru ara di Camat Tigaling. Teu nyana. Tugas anu sakuduna keur limaaneun beti tanggung ku kaula sorangan. Kula indit ka Camat Tigaling sasat diwadalkeun ka hiji jago nu lalah sinjuk kawung. Tapi Hyang Agung boga rencana sejen. Nepi ka ayeuna kaula salamet malah kakuatan kaula oge geus pulih sagemblengna.
Jadi anak itu mah andika teh si bener. Kaula si Widura, murid panengah Eyang Bundar Wastu anu samemeh nagis dihianatan tur disingkirkeun ku Andika. Ceuk si Jembros bari ditungtungan ku ngacungkeun gobang pusaka kaluhur. Telila kadenge sora nu ngaberebet bareng jeung leburna kain beureum anu dibungkus eta gobang pusaka. Cahaya beureum langsung nyamburat bari nebarkeun sarangkum hawa nu kacida panasna. Tah ayeuna gera tarimakeun wabalos diri kaula sakaligus hukuman ti Eyang Guru Bundar Wastu. Ngaliwatan ieu puku gobang pusaka. Ngaliwatan ieu gobang pusaka. Andika sabalat-balat baris menang hukuman nu satimpal. Hutang pati dibayar pati, hutang nyawa dibayar ku nyawa. Hah? Kurang ajar. Dikira gampang hukuman si Megantara. Batur-batur. Kadari yuk. Singkirkan ia jalma katut batur-baturna. Siap. Ngadadak diantara murid jeung hadirin laluncatan sababaraha jirim jalma. Anu mana langsung ngepung si Jembros katut kirundayan jeung nu sejena. Sedeng kadenge si Megantara naruskeun deui cacaritaanana. Subali. Andika rek mulu ka mana? Uranu nanduk. Beresan, kasup si Subari jeung si Widura. Siap. Kontan bae hampir 10 jalma nyerang si Jembros, si Subali Kirundayan jeung dua kolot pini sepuh padepokan. Etela 10 urang nage mibanda elmu kasakten anu kacida hebatna. Puguh jago bayaran nu jadikeun pangawal pribadi ku Ki Megantara. Opat diantarana langsung nyerang Ki Widura ku elmu baraja nu kacida hebatna. Genap deui nyerang Ki Subali katut Ki Rundayan, sedang dua kuncen tipe kuburan narajang dua kolot pini sepuh padepokan. Ukur sakadapan ka tembong di luhur panggung langsung campuh. Ayeuna mah lain ngan saukur mintonkeun kamones dina kanuragan. Tapi ayeuna mah ijen ngadujajaten ku taruhan nyawa masing-masing. Ngaso heula ngaso ka sugri pamirsa. Mangga nu bade ngaroping ngopi heula, nu bade kacarai heula. Dongeng na urang ngaso heula sakadapannya. Ngaso heula ngaso. Handapeun tangkal kiara gunung nu itu tuh di lebah hasep nu ngelun jidinya anteng patarema ucap guyun panon pada hari ta wirdunya boga duaan endah kaliwat langku nah hadiri bakal tepung deui nyung si ka asih panupi hari sapagebah ebat ku tangtungan diri lain salingku ti aturan pangeran. Kalakai murah rag-rag yang sangka datang nulian moal pake salawasna komo manggi gelebuk angin gede nyak itu rumah sadiri sorangan.
masih dihandapkan. Tangkal kiara gunung nu itu tuh dilepah hasep nu ngelun didinya. Anteng patare ma ucap guyon panon pada hari ta lir dunya boga duaan enda kaliwat langku. Nah hadiri bakal tepung deui nyungsi ka asih anu pihari sapa gebah ebat kutangtungan diri lain salingkuh ti aturan pangeran dirilir kalakai murah rag-rag yang sangka dahan nulian moal pake salawasna komo manggi gelebuk angin gede nyakitu rumah sadiri sorangan. Sugri pamiarsa sabada tadi urang aso netos ngaropi netos kacarai mangga gira maranco deui payuneun radio nasewang-sewangan urang teraskeun ieu jejer cerios anu nuju dipedarku Kang Gilang sapara kanca mangga wilujeng. Ari anu keur dilalajuanana nyaeta Ki Widura alias si Jembros katingali kalawan garang ngajodan opat urang jago ku gerakan-gerakan gobang pusaka tina jurus pancarunta. Gobang pusaka anu geus ngempur ngeluarkeun cahaya beureum teh bubuluburan lir kingkilaban di angkasa. Trang, trang. Sabaraha kali pakarang diadu nimbulkeun sora anu bebelentrangan sedang kembang seuneu geus buburicakan. Di antara lima jirim anu keur raguar taru di sejen pihak Ki Subali dihurup ku jalma dua sedeng Ki Rundayan geus ganti lawan Ki Wari manehna nyang hareupan deui dua kuncen ti pakuburan malah katembong maranehna geus kaluar ti luhur panggung. Dumeh memang dirasa heurin pikeun ijen ngadu jajaten. Ari dua kolot padepokan diserbu ku dua musuh pangawal demitna Ki Megantara. Sarua, dua anana geus aya di pakalangan urut hadirin tadi moje. Tetela para pengawal Ki Megantara teh geuning mibanda kasakten anu kacida hebatna. Rata-rata geus mibanda tenaga lapisan nepi ka tingkat 8. Puguh memang pengawal pribadi Ki Megantara teh mangrupa jago-jago nomor wahid nu geus langka manggih tandingna. Najan kitu tetep bae pikeun ngarubuhkeun jago-jago puncak Gunung Sanggabuana lain perkara enteng. Sokomo Ki Subali jeung Ki Rundayan murid pinilih Eyang Guru Bundarwastu anu tingkatanana geus satahap jeung para tetua padepokan. Cilang, cilang. Hush, hush. Katembong sapasang leungeun Ki Rundayan nugis nyamuratkeun cahaya biru babaranya yang diantara opat sinar beureum anu kaluar dina sapasang leungeun dua kuncen tipe kuburan.
Basa sababaraha kali bentrok kadenge sadanu bebeledagan lir suara gunung bitu. Sedang balandongan karasa igeng lir digedogen kulini gede. Hiuk, melebar, wut, des des. Di sajen pihak justru Kisubali hasil ngegebuk dua musuhna. Nukontan binasa dina keayaan asak semu biru. Ketibanan kutapak bayu nepikin kasakur sarapna parjah bari ngeluarkin getih di saban liang. Kurang ajar, tetela si Subali cukup hebat. Kumaha lamun eta jalma pasrahkeun ka kaula Raden? Eta langkung sae. Paman, najan kumaha Kang Subali masih anak buah paman di kota raja? Hup! Can ge kibing antara beres cacarita, kimarugul anu sanyata nama senapati kerajaan Sunda, luncat manten, nyamper ke hareupeun Ki Subali. Juragan senapati? Bener, iya kaula. Tenyana, salira milu kalibet kena Raja Pati ke guru jengkak jengkang gagu. Eta memang bener, Subali. Si Bundar Wastu katus murid nang ngemas Singpati, bongan tedaik milih Kimegantara. Nyauh di jalan, kapaksa jiwana di beresan, di barengan jeng si gagu anu nyoba-nyoba ngehalangan. Aya nak ya baik. Lamun Andika memang bilu ke kaula. Kaula janji pangkat jeng bintang Andika bakal ditaikin. Dina waktu aya nak kuring borok katarik ku janji Andika. Nu aya kuring hayang bales pati. Anu dipalar arwah Ki Guru jeung Kang Gagu bisa tenang. Nyaheu gaya dikitu ka hayang sia mah. Subali, ngan Andika bakal kaget lamun aya mun apal saha diri kaula nu sabenerna. Teu paduli saha anjeun. Nu jelas hutang pati dibayar ku pati, hutang nyawa dibayar ku nyawa. Kadenge Ki Marugul ngegerem, sedeng kadenge sada sarap anu ratok sakujur badana Ki Marugul. Ting raketak ting darak-dak disusul ku bijil bulu sawak-awak. Telila cungungung, ngadadak si Marugul, nyungungung mata keeng. Sana janjirimna tetap ngajentul jigaraga manusia tetap jelas, tapi jelas. Senyatana Ki Marugul kaitung makhluk kajajade. Ajak ludira, Ki Subari yang gebel. Tapi memeh sadar Ki Marugul langsung ngegajleng bari nyebetkeun cakar narek ngarajetkeun awak Ki Subali. Siut corela. Wush. Brah. Tihang balandongan langsung paburan tak rajet lir disabet mata pedang salima-lima. Pantesan di kota raja korban, loba korban aja anu teu bisa kausut. Da geuning Andika palakuna. Pokona anu sakur ngahalangan atawa teu bisa diajak gawe bareng jeung rama sepuh kuduh binasa. Ceuk Ki Marugul bari nyusul tepus kudua sabetan sagaligus ngarah dada jeung cangkeng Ki Subali. Cleung sea sea plos plos cili. Kalawan tapis Ki Subali luncat ka tukang. Mangsa sukuna nincak lemah langsung ngawatak pamupul bayu sarta langsung ditotogkeun ka hareup panyusul pasusul susi. Wush, pupu. Karena dada ajag aya nu kontan, aya nu ngacedak, anu kontan ngagaur bari ti cengkang ka tukang. Ebre palbah dada kencak katuhuna genteng tapak panenggel. Ngan tetela eta ajang teh masih tetap tagen teu kerel-kerel. Haya, hup. Ki Marugul si manusia setengah ajag seuri ngahaha. Kukuna beuki manjangan pon kitu dibeungeutna mimiti robah monyong sarta mimiti tembong sihung-sihungna anu ranggeteng. Ki Marugul babaung sedang langit ngadadak angkeup mega hideung ngadadak timburingkal buntut pihujaneun nepikeun ka ngadingding mataku. Cileung, curelat.
ngadadak marugul si manusia ajak ngegajleng, gerakanana lebih gancang tibatan tadi. Sapasang leungeunna dicakarkeun pilih genti pasusul-susul nimbulkeun sora anu ting caruit. Basa kuku-kuku leungeunna ngahiup belah angin. Bari mengawat teka kuatan tapak bayu anu matak ngalempeuhkeun kisu bali oge ngalapisanan badan ku kakuatan ku weduk banyu anu ngalantarankeun sakujur badanna ngadadak weduk bari kapidingan ku cahaya semu biru nepikeun ka pating kardak. Kisu bali sadar sakali kulit dagingna katurih atawa kasabet tanwan de tiap-tiap mangsa bulan purnama, jirimna bakal robah jadi manusia aja, sarta bakal ngalaman rasa haus anu pohara nepikeun ka cager sanggeus nginum getih manusia. Jeleng, hiu, kolebat, wut, wut, plak-plak, des. Sebeberapa kali kisu bali hasil nyingkahan, tapi teu jarang oge manehna nakisa nepikeun ka ngaluarkeun sora nu tinggar blug mata keueung. Sabenerna sebeberapa kali kisu bali hasil neunggeul si manusia ajag, tapi kawas tadi ki marugul atawa si manusia ajag siga teu boga kanyeri, awakna bener-bener kuat teu rengrot-rengrot. Elmu pamupul bayu siga eueuh pangaruhna keurna siga eueuh pangaruhna naon-naon. Mana kekuatan pancatunggal noroha teh? Mana? Ngan sakitu sih teh? Kadenge ki marugul mah panas. Dina sora nu ngegerem semu rebek. Hah, dasar kelamercu. Makhluk seperti Andika lamun teu dimusnahkeun mah tak cilaka bangsa manusia. Upama bisa, yap. Atawa malah sabalikna Andika nu bakal modar. Jeuk si manusia aja ditungtungan ku babaung sedang sapasang leungeun anu sareukeut kuku-kuku kokolebatan gancang nepikeun karobah jadi bayangan. Das das dar. Deui-deui kisu bali notokeun elmu pamupul bayuna. Ngahanca awak si manusia aja, tapi nepikeun ka harita eta manusia aja tetep tagen dina tangtunganana. Nu tiap kakeunaan ukur ngagigeg meusan teu nimbulkeun tatu naon-naon. Malah hiuk, kolebat, wut, bret. Kisu bali akhirna kabeunangan kasabet, kuku-kuku kuna nurang goas. Sanajan kulit kisu bali weduk, tapi weleh tetep bae awakna nepikeun ka ngagulitik di udara sarta ngagedebut dina lemah. Modar sia su bali. Hea. Kimarugul si manusia ajag ngahaha bari terus ngarontok ayeuna mah sungutna pisan anu rek nyasaak kisu bali. Tapi keblung ngadadak di tengah jalan awak Kimarugul ayeuna ngababuk ku hiji barang teuras tur panjang. Awak Kimarugul langsung mecleng sarta ngagebrug nembrak batu gede nepikeun ka eta batu teh ajur burak-rakan. Rejat Kimarugul hudang bari babau. Red kanu bieu mabuk dirina anabreh si Jembros geus salin jinis jadi kalananta alias makhluk setengah orai setengah manusia. Nu matak miris sapasang leungeunan urang goas teh keur nyekel opat hulu nu jadi lawan-lawana. Tembong getih masih nyarak celakan lebah beuheung kana lemah matak ketir tur kukurayeun. Tehnya anak gening Andika teh kalah mercu siap hidura. Dina sora anu meh teu kaharti kadenge ki widura nembalan sedeng sapasang panona hurung lir merah dalima. Tahu lagi akibat pegawaian si Megantara ketut Andika. Cahedeung deui Andika, nasib Andika baris binasa cara ieu opat urang jalma. Hade,
urang buktikeun saanu bakal binasa dina poe ayeuna. Haya. Gojlong, gojlong. Teu bina ajag sajati. Kirim Kimarugu langsung ajeleng-ajelengan dina taneuh pamungkas ngagajleng ka hareup bari ngubetkeun sapasang leungeun anu sareukeut. Pras, pras, pras. Kadenge sada barang anu pejah. Basa opat sirah hancur di baledogen ku si Kalananta sarta hancur kasabet kuku-kuku nanu sareukeut. Hiu kebdu cilebet. Buntut orai keunakan awak jeung beungeut ajag ngadikeun ka pating cilebet. Si ajag ukur ngagaik tuluy melewung bari nyakaran deui si Kalananta. Tungtungna dua makhluk kajajaran teh langsung campuh galungan. Dua anana geus teu ngagunakeun deui jurus-jurus silat ngan bae ka tembong dua anana silih sabet jeung silih cakar geus puguh silih teunggeul mah nepikeun ka kadenge sadana ting beledug mata keuleuh. Di tempat sajian ka Sugri, ka tembong Kirundayan jeung dua kuncen ti pakuburan tarung geus nepi ka tahap pamungkas. Tilu anana geus ngawatak masing-masing elmu pamungkasna. Katembong awak Kirundayan ke karadepan ngaluarkeun cahaya biru. Sabalikna dua kuncen ti kebuk pakuburan sapasang leungeuna geus ruhay nepi ka masing-masing tatakna. Hiya, plak plak des. Pul. Tilu leungeun patarema sarta langsung napel. Tetela sanajan ngalawan dua Kirundayan tetep tagen. Dua sinar anu ngalingkung masing-masing leungeuna tembong sirih saret. Kaesang sagede-gede kacang kadele langsung renung lebah tarangna keur ngarukeun ngadu tanaga. Jadi nakayaan kitu ngadadak hiji jirim ngolebat kasatukangeun dua kuncen pakuburan. Katembong sepasang leungeuna ruhay tuluy digebugkeun ka pelebah walikat kencak katuhuna ngadon ngabantu ku tanaga lapisan. Blah. Oh. Kadenge sora nu ngabeledug disusul ku meclengna awak Kirundayan katukang. Lebah sungutna muncrat getih seger. Tuluy ngagedebut bari jungkel jumpalik asup. Kadenge eta jalma nu tayalian tiki megantara teh seuri bari ngacorelat ka hareupeun Kirundayan nu geus ripuh tatuparna. Megantara Tetela Andika licik turtelenges. Poe ieu Andika kudu binasa. Bongan jadi panghalang. Paeh nyepaeh taya payana upama geus waktuna. Ceuk Kirundayan teuneung taya kakeueung tur karempan sanajan bahaya maut geus nyantong hareupeunana. Ki Megantara loncat ka luhur bari ngagebukeun leungeun nu geus ruhay. Muruh sirah Kirundayan nu keur tapak deku. Kirundayan ukur mampu ngangkat leungeun bari ngerahkeun elmu nu sarua. Sanajan binasa manehna kudu binasa dina kaayaan ngalawan. Tapi wus ngadadak sarangkum angin nyamber datang nepi arah kaenca. Sanajan teu apal saha nu ngirimkeun tapi Ki Megantara nyaho eta teunggeulan teh ngandung pamupul bayu anu matak ngalumpuhkeun malah ngabinasakeun. Ku kituna daek teu daek Ki Megantara ngarobah serangan jadi takisan sakedet netra. Sapasang leungeun nu tadina ruhay langsung robah jadi koneng kaemasan. Tanda sarua geus ngerahkeun tapak bayu. Hiji parobahan anu kacida hebatna sabab jago biasa bakal sulit ngarobah tanaga lapisan tina panas jadi bayu. Dar! Kadenge sadanu ngabeledag.
aneh karasa inggeng angin anu pejah tina bentrokan ting saleyor kamada papat nimbulkeun sora ting beletuk matakeun. Seor curalit curalit celeng awaki megantara tembong jujuralitan di udara sarta nyelegedeg nangtung teu jauh ti urutna tadi. Panona langsung mureleng hatena kaget ka jalma anu nyerang bieu. Ana breh kisu bali geus nangtung malah tembong geus ngajega gigireun Kirundaya. Kurang ajar sia. Kabisa teh main bongohan. Waktosna seep kasugri pamirsa. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula padaran acara dongeng enteng anu judulna Banjir Getih di Sangga Buana Iyasana Manggiok. Kang Gilang sapara kancang yang hatur kenuhun kana segala peratosanana. Wilujeng kantun, urang tepang dangu di enjing, permios.